Bawang dijualan teh Ki. Aduh. Bener Ki eta bawang dijual teh Ki. Aduh. Ieu bisa kan kali mana? Duh, ampun. Urang di imah stok bawang kosong Ki. Aduh. Piraku. Aki jualan bawang. Ieu jimat, jimat. Oh, jimat. Jimat. Mana? Gagandong kitu jimat teh. Tong gagabah maneh. Jang bisi bonyok ke mun barali. Ajak ti ditu ti dieu ti kulon ti kidul. Ki, atuh eta jeung ribut ya. Ribut naon? Ulah ributan. Jeung urang batu Ki. Naon? Urang abi bisa ribut teh Ki. Bawang ieu jimat bawang. Oh, bawangnya. Mangga tuh. Rek si Ujang maksa mah. Terus marap tilu bae, marap tilu. Ki mah diduitkeun bae. Bae aduh. Tahu biaya si Mimi. Kan Ki meunang ti abi. Abi. Asal si Aki mere nyaho heula eta. Nya nya jang hilap aki ya. Terus lah sadaya bae Ki diborong ina. Oh mangga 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 Ya, Jang, Ki. Jang. Asal kudu urusanna. Ya ya kela kela Urusan. kela kela. Ieu kumaha nomorna? Moal ayeuna berarti Nu masalah nomor mah gampang. Rek ayeuna si Ujangna bade. Ayeuna apa kisukan? Hayang nama ayeuna. Ayeuna. Ayeuna ayeuna. Soalnya urang teu boga duit Ki, isukan kudu bayar arisan. Kumaha ek si Aki ek. Urang heula kan halus. Nah, tuh. Ki ki ki. Ki. Tuh, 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 tuh. Ki ki. Ki wih ki. Ki wih. Iya, iya. Nah. Iya. Rek asupkeun. Jurig, Ya. jurig togel. Karena jurig togel. Bikin ngaran. Jurig maruksak umat manusia. Sok sok. Tapi asupkeun ka maneh nya. Iya iya sok yo yo yo. Yo yo. Kumaha kumaha. Sok. Kumaha Ki. Tidak. Ki geuning. Ya. Ayo naon ya? Ayo naon? Beneran urang. Ki salah ngasupkeun si Aki mah. Astaga. Oh, bisa ieu. Nu gelo ieu nu gelo. Sanes. Aduh, si Aki mah salah ngasupkeun. Artinya Urang hayang indit Ki keur apel. Mangga Jeung si itu. Mangga Aki cabut deui. Ah. Sudah. Aduh Ki. Ayo naon nih Ki? Ampun ampun jang. Eta tadi ya cabe-cabean ieu. Jadi cabe-cabean. Aduh. Ya bisa ngasupkeun kana. Urang teu ngarti Ki. Iya iya pulang pulang. Jangan jangan jangan. Jangan jangan. Ini diasupkeun ka manehna deui. Atuh, ya kumaha wae sih na. Woi, woi, woi. Ayeuna Ujang tulungan ya Aki abi ieu teh. Nu jurig togel teh ya. Ya, Dunungan si Sadar. Ki Asbes. ya, Oh, iya, iya. Pas pisan, pas Iya, pisan. iya, iya. Iya, iya. Kayak atuh kedap. Iya iya teuing. iya iya iya. Aya naon? Urang kan tadi minta ka si Aki. Aya nomor. Ayeuna awak si Aki diasupan ke maneh? Iya. Nah, Iya. ayeuna maneh nyaho meureun. Kayak peuting teh keluar sabaraha. Tulis, tulis, tulis. Ingetkeun, ingetkeun, Iya. ingetkeun. Sok inget. Inget. Sok sok inget lah insyaallah. Sok sok Ki. 3 9 40. 9 40. Iya. Betul. Kira-kira gitu. 9 40 ya. Ya lah siap-siap kayak peuting kita tangkeun. Tos kitu bae nya. Ti Akina karunya. Atur nuhun nya. Iya. Nuhun nya. Abdi bade uih. Nya. Mangga sok. Kumaha Jang? Kumaha? Tos Ki. Tos Ki, tadi tos dibere nyaho kudu ku eta inguanna si Aki. Ya. Aduh. Atur nuhun nya Ki. Atur nuhun nya Ki. Ya. Itu sesuai nama urang keburu eta ya. Bade ka mana? Ya ngising Ki gitu. Urang can ombeh Ki kumaha ieu. Bayuk tai. Oh, Ayo sih Ki. mata Ki. Kayu nih Ki. Ada eta bawang boras. Ya atuh iya pasti diurus Ki urang. Urang hari merantau suka ngejegat depan. Bisa ngagunakeun nya Ki, yang bela diri nya Ki. Nya nya teh atur nuhun nya Ki. Sungguh sungguh. Heeh. Urang ti payun nya Ki. Ya, ya, siap, siap, siap. Nya Ki. Yuk, yuk. Ki atur nuhun lah urang ti payun. Yuk, yuk. Punten nya Ki. Heeh, Kumaha atuh ka 10.000 eta. Iya, Ki gampang gitu Ki, rumahnya. Ayo, Ki. Ya, ade, ade. Isi, isi jalan aja, isi. Ayo, ayo, bah, ayo udah. Tidak meket. Boleh kalah pareman. Sama kiwan. Ini punya kolor. Karena nomor bae tadi ditu tadi dieu. Ya, urusan maranehna. Paling ngebalik sini nih ngadaguan.